Mitra mangsa liata kasih saliata dipaparkan ku siluman di Gunung Karuhun kumargi para mitra diwadalkan diwadalkan para mitra sanaya. Nah kumaha tuh satarasna ieu dongeng saat para kumargi sekalia parantos babalik pikir tadi jadi sabatkan para mitra anu nama haina teh teu aya pun di puntangan anu Allah dan mun sadayana muntangkeun mah ka Allah para mitra sadaya. Kamu dibuka adutnya para mitra sekalian teh tiasa di sana ku siluman yuk datang ke Gunung Karuhun mengawuran terakhir para wahyu serius nyambung judulnya Hayam Bunhar Karangan Silis Kadina bagian K24. Buru-buru kajalan dari anaknya sebelah dikewek. Maksudnya reknya kumang saya ini masih kena husuk ngelakonan sholat. Malah nantinya orang yang manis siluman di skala bursar kata imah ayah ronda siluman. Dan saya ini sudah resacan. Itu emang ini. Dan ini malah dan terang saya kirkadok sholat tinggal saroka ati. Ini arti penasaran terus santok kamar dibukakin. Sangit yakin salah tina ayah terus nurunik kata pas dia tulip minakor. Apa sih kenapa kan saya teh kacang rengse selatnya? Mana sehari kira tinggalnya dan malam ini kita saya akan dimilih. Kemarti dari anakan. Apa yang harus saya bingung sebab kurit di kurung dan saya batu rumah batu ya? Hati jadi rezeki. Mau gak nyai kenal itu dulu tuh. Kalau gak mau menonon-non. Yang saya kena rayangnya mau bikin bayaan yang saya di sini. Yang saya punya ibarai, bapak punya mah. Jawab mampu ini balik ke oleh rara kredit dan merasa panas sekarang. Kita dia yang menuk atau kalian tidak cek? Pasti ini nanya. Kok tidak bisa di keterangan? Kali kan lihat saya pula di kamar, gak silin yang keum, bikin aja naon-naon. Jawab ini marci kak Nian. Yang boleh melewati kumsinya hulung dia di imam ayam manuk siluman. Dan samanya ayam nyari tanda jemul saya datang jauh ke negeri. Yang pasti malah ada dua manu ayah aja masih mas manu lah manu kemiru wah tak sampe itu pok nak bari jatiyuk minat korsi besok di mati memang ini jembat turunan ibu ancara lohok nampo salia tetap jantan waringkat banyaknya bersih di cahayaan sikap nasanan itu juga di atas menang karulah tak gendu jang maha itu jang. Mang teh kurnarona menang laporan di Baruda kini ngajar bagi dari luar. Hukuman dikampur ke nari peke. Menanya penyumah yudang dalam gajah pun bersiti jadinya. Tak menanya penyusahnya pegang. Mampu menitis kabar langsung menyaku.
kasalia ari kalia marti opna jawa. Benar mang kan kita ini datang wan filman udah cuma pabrik dapuri. Tapi kulin sewamu duka sangat ada tuh. Masa buka jami kemana? Untung kulin sadar yang eling tayo. Alina selamat tahala. Iki ya ke siluman jana ada tentu ikan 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 ya ke siluman malamat dengan nyawan kabur nari. Iki masih mahala lah pun ada jam. Iyo mana kan? Parabat kalian meritakin pengalaman kami. Yang kami ini ada yang sama di dekatin segala rupa anaknya ke segala kali. Ikan ke sini ke kain yang ada di mata ke un. Dan ini siluman muka tidak galaknya tapi un pun juga bisa nyelarnya. Serta bisa nyelamat sendiri dan mengakar mandi beri gue tadi teh. Sesuai kusio malah berubah ke keluar saya ingin melawan. Tapi yang dapat kusio memang nanti nawain kusio. Nah jadi tegar hati serta si barah diri kami mengakawasa. Ya alhamdulillah bisa menjaga diri bagi oleh Elin ke Anjana. Tapi cuma lalakon tadi kema, nah sebabnya bisa nyawakan dia. Kalia malik malik. Ayahnya hau karena lalampahan memang ini yang baturna, aku tetalan ke barabat di carita ke dikabu. Ini singarona mengerti kadang carita. Tapi itu lalakon yang kejam. Jadi foto nama numatas nahajan yang pengen ujan, dia dah memelang di sini cuma hawana. Sudah jangan menunggu ke ini. Tak makin kotak pun si siluman sudah lupa. Mangu di sori nyeritakin terang-terangan. Iya mohon man, tadi nama kurinya menyung. Tapi ayah nama nite dan terakhir nulungan kurang si karam ke dengan Ali Roma. Nah itu tadi dia jatana man ke kurinya. Dan dia habis di asa-asa nyeritakan dengan rasa era nyeritakin dalam tahun itu sekali lah. Nah ini unwe, hari ini sadar majalan, manggil bunga. Hari ini usahwe sinjong-jong, yang anjalan muhala, dan lupa ke ini, pas kemaskan masa urang rajin yang tawakal. Tak itu, si mang majalan bayanannya, umang diganggu, saya tidak akan ulang lagi di sini dunia. Dama ngerik ngarong ada itu, terus manggil di sini, yang merek sekali ngerik ini. Yang saya tuh, apaan itu, ngalit-lit aja nih, saya, urang ngalit itu. Iyalah jangan lagi nampi kerja sini, tapi memang teh sedih sekali lagi lah si cendil. Nah, beberapa kewajiban yang ada dalam mur istikan teh. Istikannya berang, mas ngobrol namanya. Resmi Tuhan mah, ini mah kurang sekali teh, untuk bisa matak nagamu, karena kewajiban yang sudah di jalan tu. Saya kecil kali berat ulem, ulang ngerasa kagamu kumang, lalu pokok nama. Aibis ngerasa bunga, mang, ini selamat kirimah. Nang udi kekeh balik malah mahu hejim akin di Amerika. Dan terusnya berharap malulang di muruk agar lukret menjalankan kewajiban salah turun. Sedangkan salia dan pemajikanan hari saja ngobrol hina kasih ini. Kita terusnya sila lupa pikiran iwa sini tak syukur alhamdulillah. Dan karena itu pasti nabang balik. Kebunang kusiliman terus segera sararik kalayan tenang. Berubah di pikiran. Dengan begitu sendiri beak koi di bulan ini. Untuk minggu datang bulan itu kerasa nyerewek na waktu. Namun yang obus kata untuk keperas mang kami menyebabkan salia. Di hari saat salia ketepung jemang kami. Tapi salia terhari kalem murid sekarang mahmina. Besok nanyang tadi di rohan. Malah mahmina arti obus. Ayah kena lima kali nah di rohan tahun ini. Bila bila salia ini orang catur ke mang kami. Rumah tangga tetap tengkrum usaha maju dagangan segala lari. Harta bukini dan bukihan itu. Mubalanya tu oleh merul ima poe malah mah. Bisa dilanganan mangkam yang lain dengan lembur kita yang itu. Melajar lembur ke tangga loban mahaja balanya kamang itu. Sabab duska sohor hadi barang nak murah harga nak. Jum ngalayanan anak yang gemak. Anak mangkam yang geskalu dia nupang lukitnya bisnis tahu. Harta tidak gaduh nyurutik sama menghajak kekuatan aja usaha. Udah juga dari Allah. Ngarah jus ayah, jus ayah diurus sebagai rupanya. Semoga kehayang tanya isi sama minum-minang penerangan minaan sila warga berencana. Minta hiji mangsa kebenaran hari tadi sekutu. Terudah kisara rekabeh malah keayaan dia menghenti. Dampir tengah kutu malah makadenya seorang beker di sana sebelah. Mangkamin bisa saya diingon sekali di isin, tapi mangkamin masih bisa sare ke ayah pisang itu. Kalau lo dalam menanu kekibir ingat karena rupa-rupa kejadian, mungkin sekali wat sedang di isin mas bulan terang bulan gak sampai di toko,
pukul 8 di sekerek sila negeri nepi kamang sehari sagis dua ribu. Kanjadona putih dia bersia-sia ini kesebelan siya nagami waikan ku ngalam ngedil dia ajak keluk siya kuri nganya kalamut lah setmang kami kukulu tu si ganu ambak sabab digami waikan ini sing awak kasabayu pantang muka kampret na awak na ditutup ku kawasing letin tu tarakana hari dan menibayang yang matak tu dengan siti dina kayaan tutup kadeng emang kami kukulu tu sedih. Bahisa beberapa kali mempakan rumit menipluk pelak tipe perekat baka tu amat. Sebenarnya dah berhubung maka tu aku mawani ke airnya sialah. Dan menurut dia pula lagi pada dia, mengaburin modar di bila aku. Man kami mengambil sakit dan paling ingin kena dada. Ada sakit rumit nanti kajari daki pulang dalam man kami meribut bahwa. Lila-lila biitin yili rasa ganengan. Polisi kusik berai bun tak kului nyari. Kami ini banyak yang masih pengen hingga tinggal di kuai hati. Bila sari kampan itu kan cekudu balanya ke kota. Bila nyari ngai di sini kemerangan, di sini lebar pun balanya kaki kemerulna. Ini barang ngerti nyampak melapur bagi nama wa ta'ala. Jadi itu adalah nyarita kerajaan wujud urusan dagang kali ini. Nah, bampir secara sehasil nak tina usaha. Masih dagang segit kabuli nyawa-nyawa. Baru meeting ni saka akan lah. Ini pasti hari orang kena curi tu. Padahal mereka niatnya tu membangun kowe. Atau lah mengajaran yang ada yang nanti kena curi. Mata pihak. Kalau ini mata nak jika jenis gani nak. Min kena curi ke lah. Kami ini hari ramai tu ni bayung yang. Jawab mang kami pelak nak pakai rungit menyocok. Kenapa putihan kencang? Kan mai sakit cuma tu dan kege menggesti berama mau kalasa bila sare aja mah bisi isukan kabirangan sabab subuh kene kudu gesinit kan aja balanya sing loba itin meli keukeuh nita sare ka salatina mun bisi kabirangan lamun nunggu pitu bulan kumaha tu cing turun ke anu mah kege tunuh na datang ganeng ge kurungit kumaha sabab bani nyocok ka kang teh tepak atuh pina kana reungit mau sakumaha gagahna. Nah, kalau kasuari ini bisa dikenalkan oleh Akang. Itu heran. Anggir, weh, ada mau bisa sare sehari. Sehari pun dapatkan rengit. Kang Akang itu bisa sare tadi ganggu kue kurungit. Sama hari dah menibayung jalan kawas nomor hujan gede itu, cing. Ih, Akang makalah kaman awal yang nyari tateku makan apa tuh, ah. Seolah kabelangan disukan. Kudu ini cubuh kayak kakot tatenya, balanya. Akhirnya para mitra sadaya. Itu ngagulai dagai. Bayangin loba carita jeng salakina sabab panona meni cepal baka kutunu labarang na sape teing digawe ya gitu weh atulah ya kan ni mua poha dikena usaha ma sanyana makang ketunu ayam sarengan tidak kerep rungit ngedamu wae takulan terang gitu pae ke mana ngeting singki berasarenya ya kan ngomong asare ya ges baru dakifti berada itu ya tekadengi sorananya. Tak nyile kau nepi kajian hari isu barang kuat atau kemah. Kajian tak kuat nyari mana nepi kajian supi. Tapi diitin tekebat nyari tanya lantaran ceri nang ada ngeji sora numatak. Ruas jeng kaget. Penuh nang ngedak-ngedak lengit kore jatuh dalam tuing ngecentul gijirin salakina. Alimang kamin heran. Ya naon iting lain rek sare mana ce. Lain rek sare sama ngedak ngeji tepungu. Tak ada yang kuakan, tak ada yang kenyai, tak ada yang gitu geni. Bikin menyuk kaluhur silahkan ada yang dek, ada yang ken sorah di luar. Mantamin curin hak mana yang lagi ngerasa kaget, sabab ada yang sorah di luar. Oh, ada yang nah, katanya jika sorah-sorah anjing gitu berbau. Kayak nah, onnya ye, jika akan mah. Lah, ayah keringan sedap-sedap koreak-koreak gitu, nak. Tuing nah, on atunya. Cik ingin tahu adanya kucing bener nana ulu fitotenya. Wana naja rempai biitin jeng mang kami ngabandungan sora nu di luar. Nu bakini lah baki jelas kadengena nak sarta ayah asa deket. Nga deketan ka imah mang kami. Untung nakanya hawan yang sora-sora te memang kaki da mata keungan. Sora manok curi jari tate-tate malan para mitra. Jeng pada baturna. Jeng anjing babawung di barenganku sora angin anu ngaguruhan daruan.
Kami nyarita deh. Nah ya naon itu tinggal sakeung teuing gitu. Oh ya naon atunya kuring menia sakeung kieu tara-tara ti sasari. Betaya nu kitu nah ya naon atunya mun sateka hati teuing kan. Cek biting ngebrekeun isi hatena nu memang karasa keung pisan. Teuing na tua kang geus teu nyaon-naon artina itu nya. Istaun-taun cicing ge dieu kakara ayeuna mah jeung nu kitu. Aya naon atuh jeung deui geus sabaraha taun urang boga toko teuing. Mang Kamil mengkoalkeun obrolan sampan hatena teh tadi urang teuing. Tak aya nanyakeun toko eta pikiran anu disada tah. Oh, na make budi pikirankeun bae da teh nyaho urang mah. Mending urang ngobrol ngabeberah rasa sieun jeung keung. Oh, ngabeberah rasa sieun jeung keung ngumacak jawab weula pertanyaan Akang. Nah, geus sabaraha taun urang boga toko teh. Untuk hitungan kuring mah kira-kira 3 tahun atau lebihnya. 3 tahun hanya sih, Mang Kawin jika nu rewas. Ya 3 tahun nanti jika nu rewas ngarai kitu teh Kang. Anda teu rewas ngan asa teu karasa we atuh hirup di alam dunya teh geus 3 tahun. Tapi karasana asa ka karasa minggu. Ya teh hiji ciri yen urang teh betah di dunya. Disangka geus 3 tahunnya. Mang Kamin unggut-unggutan sedengkeun hatena deg-degan ngarasa hariwang. Bisi aya urang gunung karuhun rek nagih ka manehna. Nya bener Kang, 3 taun ari geus beunghar mah teu karasa. Sabab urang teh betah di dunya beda jeung baheula. Asa urang keur sangsara sapoe asa sabulan, saminggu asa sataun. Sabab hirup lara balangsa, ngadaharanna kadaharan jeung pangabutuh sejen segala kurang matak nalangsa nu matak sing bener-bener usaha teh Kang bising sangsara deui. Pan ari geus kieu mah betah hirup teh. Unggal poe ngurus duit meni poho kana waktu. 3 taun asa saminggu meni asa teu inget kana kacape teh mah lebih iting. Nya ting karasa pisan ku Akang ge memang bener usaha teh. Kudu sing bener sing suhur ngaratu pinangi deui jeung ngaratu ngaran nu matak nalangsa ka urangna tapi Mang Kamin teu kabat nyaritan. Lantaran harita kadenge suara nu ngagebrug di jero toko. Teu kumsilila disusul ku nu kaketrok kana panto. Dan teu kadenge aya nu uluk salam syukur suara anjing babaung anu kadenge. Sajabat ti kitu kadenge aingin ngagelebug tari. Hubung Mang Kamin jeung biiting tingraren yang keuwase. Teu ngarti kana kaayaan harita jeung teu bisa neguh kanu datang wanca-wanci kitu. Mang Kamin cina-cina ayah saya mah ngerinya usahanya bitinya harewas nyakin cina ayah saya mah teringatunya tapi sang datang banyak kia setika harti keingbat matak namahan bingung kamu atuh buru-buru kada sing hati-hati bising ainu bangsat ngahening duit cani beresan ngobakin ini nalaci biting hariwang keula rusuh dengi kehila sing yakin bisilain tak atuh tapi ulah liat tering. Buana najaran pedein ngadengekin kayaan di luar sangkan yakin. Tetela kadenge deui aing ngetrokan panto malah aina buruk kilina beukitari. Si Ganu geus teu sabar hayang geura tepung. Dan hanya kalah teu ngomong si Ganu pir.
Ari bi iting pok na haremos. Bener kan ayah saya maju atau belakang pohla? Ya bener, besi yakin ini maju nggak tuh, kemana yang tempok? Karena kita kabatur di situ, kayaknya aku lelaki, ngari mas emang mau yakin barina oge. Besok menelpin awewe, kumun ayah bangsa. Iting mencereng panon ngabulilah kamang kami. Asa-asa aku buah kamalah. Ada palawur tapi hari mana yang bungmanya tenaun-naun ku akan dengan kadeh sing hati-hati di dia. Ulah keluar di kamar lamun akan sana tanda lima pek dan gua nilai segedengnya. Mang kami biji di kamar mana yang taki-taki bisi di luar ayah saya mah putih di onang. Hati nara dari was jajan tu meratu. Tapi na jansi enjeng salempang oge teburung maksakin biji. Dan melang karena barang ayah di toko bisi ayah nunga ganggu. Sekung silirah kadengi ayah panton muka. Disusul kulentang di luar anu muru toko. Berubung sada barang nu digusur. Berubung panton ditutup kenjep sakedeng jempe. Terus ayah muka panton mangkamin ges balik dari kaima. Malah terus ke kamar nyamperken pamajikan anak. Saya mati mana kan? Sakedeng-sakedeng kering. Sama buka tuh bukang daun. Akhirnya orang cipacir. Padahal kamar ini pesan saya ngajarkan peting tencana. Setelah ngitung waktu, datu bawang jam. Namang ke subuh atau isukan berang. Kita gera-gera sarai nama, ada gesu-naun-naun. Mang kami ngagolehe kana kasur angin ratu kawas memenang karibas. Aki ini, anu kalangan ngejual jamet saya gitu. Oh, itu so gera sarai gesu peting tencana. Ya, reknya kira memang istunuh, jeng degus peting cuing lah. Saat tukang kami gak dapet dong, bisa isukan keberangan ke kota. Udah cunglik wae barina oge. Di iti gak boleh kena kasur, tapi panon can peri. Anggur molohok kena lelangit kamar. Ciptaan aja di toko. Hari tate. Kalau satu udah ngomong wae, tekuru hariwang, saudara aja rumah tak hariwang, aja nama. Cep jarem pek tului peri, mang kami jeng bi iti ternyari tadewi. Tapi tu bisa buru-buru sare dan pikiran kalau beki kumalayang ke mana mendi. Ingatkan untuk perarubuh sedangkan di luar gis jempe. Daya sora numat aksi dengan ukur ayah sora jangkrik jeng cistir. Kira-kira pukul tino subuh mangkamin gis lilir dui dasarnya nama manehna teh teti berasare. Dapubu ingat baik karena kejadian tadi sebab nu disebutkan aki iming tukang daun teh. Daya lian iwalati utusan siluman tigu kahar kaluhun. Nunga haja datang ngirim duit. Ngan bari mekelingan yen manehna tereh dipapagen sabab geus tepi kana waktuna. Pupuh mang kamin bingungin lantaran can boga keur caosna. Nya sajabat dikitu ngarasa heran da sataun geus kaliwat manehna kungsi nyebakeun salia urang galumpit. Tapi naha ayeuna geus aya deui nu nagih? Hal ieu jadi pikiran pikeun mang kamin. Harita manehna cuma gug nangkep tuhur diuk di jirin biiti. Memastikan ingat guhara sare. Sabab buan cikitu keremaja nanti berasare. Bekisu kala bekiti berat nusare asa dipetenek kuri libirna angin janari. Harimang kami ngomong sorangan lalauna. Riti berat itu sare tetela hatena senang. Kebingung siga lain. Si iting meniperem sare nabakat kunikmat merim. Tapi nah, tuari aing tu bisa tibra sare, bari sare ge kabingung teka impi-impi. Kalah ngimpi nu matak pikasieun. Tetela teka rasa ngumara di alam dunya teh 3 taun teka rasa kalakonan ku aing. Sedengkeun aing boga hutang janji ka siluman utang tu kudu diteduna. Duh, kudu kumaha aing jadi bingung ya. Cek mang kamin manehna keur mikiran hutang janji. Sabab cek taksiran manehna taun ieu. Geus kudu caos sabab geus dicumponan ku seba salia teh. Ngan mang kamin teu ngayakinkeun ngeunaan salia da mung nempo kaluar ka lembur galumpit. Ayeuna ngarep-ngarep teu puguh asa lunas tapi acan tungtungna mang kamin humandeur sabab susah kabina-bina. Kudu kumaha hayu aing kudu nyebakeun awak sorangan mah keulaanan. Hari nyebakeun anak jeung pamajikan keulaanan aing teh nyakeun ka anak pamajikan. Nasaha anu kudu disebabkeun mito hawai kitu da geus kolot ti bawel tapi bae suka bae aing kudu buru-buru pungan aki pancu na kudu kumaha nu sanyana
Tentu akal kipancu bakal diberi bombolongan. Cik mangkamin bari umut-umutan sorangan menenagis boga rencana. Yang isukan rek nepungan aki pancu ka gunung karuhun, kabeneran aya alesan bisa imit bari balanja. Sanggis tepeng hatena para mitra, mangkamin kaluar ti imah reka cai. Sareng senamani harita teh mangkamin dangdan bari mawad milang duit keur balanja. Di segala tarap ti maleos ini tebebejah wila ka pamajikanana. Lagis kitu biasana tarang ngagugu kanu keur resi berasare, tarang ngaganggu kanu keur ti berasare. Mangkamin ini najug-jug ka gunung karuhun nepungan pamuntanganan. Kebat perlampahanana mangkamin sanggeus kaluar ti imahna terus leumpang mapai jalan lugas ka jalan ka jalan mobil. Anteun hayang gancang sarta hayang buru-buru tepi deui ka imah aki pancu. Teu kacatur di jalana anggang teu burung datang jauh teu burung jung. Mangkamin geus tepi ka nu ijug-jug. Nyatana kalembur aki pancu nu aya di lamping gunung karuhun. Harita aki pancu keur aya di imah. Nu aya nganinina wungkul. Atuh meninggal ulang mangkamin teh ngarasaan deukeur jeung kariwang. Ka kamana kita nini bade lami angkatna atawa moal? Mangkamin nanyakeun ka nini kuncen lantaran panasaran hayang tubuh daguaneunana. Ulah cicing bari jeung teu puguh hasil nu ditungguan. Ulah cicing bari jeung teu puguh ditungguanana. Ulah salempang ujangna moal lila si aki teh. Berkata ngohola tete lumuhus kakang jeng raja ngalungkeun baraya anyar latih jauh. Daguan weh da moal lila sabab ini tenang itu lupu. Luang ini kuncen. Atu hari ngadengi kitu marada ngemplong hati mangkami. Sabab ti hari wang tei. Mungguan sakedeng mah ti matak nanawan asa ulah nepi ka mengirik meting. Nepi ka beting asa bisi ka nyahuan kubiliti. Nungun atu nini. Manawit angkat kanu tebi anu tetiasa dionang tini ya. Kami kira ka makam karamat mah jika nama da mualami atu nini. Kamu angkat kanu tetiasa dionang mah badi diantusan nini dia. Kalau kitu kakatu daguan singdong nyon badi lero. Minum-minum helak adinya ngana celanaan tei. Kalau kakatu dading nima semoga leutu kanu aralus. Malum di kampung kukul belum sampo jeng belakangu. Atu nungu nini cekap sakiga nini. Nini pancung naleos dek kapawon para wargi sadaya. Ari mangkamin ngabahul rai di tepas, bari ngalilekin kacapai. Anon melong ka jalan satapak tomohon ima. Bari pambang mapantas aki pancu ke ayah di makam karama. Sedangkan pikiran mangkamin kumalayangkan angga. Rus ras kanugis kalakuran bareto. Tapi kulantaran hana anggim lapar ngalamun teh kapti kamalinaan. Rek kana susu bu, kop kana cai enteh rebot di inu. Kop kana belum sampul tuli di dahara menicaca muingan. Mari mupat dina jauh hati. Nah. Kenbaiklah cetik malah. Setiduan aing laksana weh. Aing dehmung di bapak gina ina yun. Asa bebetak ini hirupi ala manusia. Persaban weh. Lah tahun dia mohon datang tukang dus nyebakun si syariah. Bila aku weh pinta di kona manu ni weh kasuhannya. Kitu cek pikir na bari berlamak na huapkan dari boleh usah. Thank you.
Citra anu mulia. Barangkeur jongjon kitu kurunjung anu datang dua jalma anu tas balik ti makam karamur. Oreng aki pancuh jeung hiji lalaki tengah tubuh meningesan datangna kawas nu katida capena. Hukum Mang Kamil meni bungaheun lantaran tekung silirang ngadaguan aki pancuh. Aturan Ki Wilujeng Sumping, Mang Kamil mihilaan nyarita. Hehehe, syukur ujang. Geuning geus datang ku abdi jadi alam-alam di kamari kumaha jalan geuning ujang. Aki pancuh unggah ka tepas. Bari ngarewet ka Mang Kamil nu keur jongjon ngopi beuleum sampeut. Aya berkah Ki Jagjag waringkas abdi teh cageur Ki. Dupi eta we saha Ki namuli ti mana Ki? Mang Kamil nunjuk ka lalaki nu tengah tubuh. Muka karadakan tas dibawa ngedehus ku aki kuncen. Dulur ujang nu anyar ieu teh jang pari urang Ki Hoe. Maksudnya masarua jeung ujang geus teu kudu ditatur deui. Pek atuh ngawawukeun ngaranna maan baraya teh sarua satujuan. Mang aki. Mang Kamil sasalaman ka eta jalma bari silih bejakeun ngaran. Geus dariuk kalayan tenang di sanghareupan ku aki pancu. Samemeh nanyakeun maksud Mang Kamil aki pancu ngarengsekeun heula urusan jeung ngaran Parli. Dan dibere peteling jeung amanat pikeun lak ngelaksanakeun Parli. Pikeuna laksana karita pikeun sangkan Parli laksana dibere modal ku aki pancu. Sakumaha nu geus dijalankeun ku Mang Kamil bareto sanggeus sagarupa narengse. Parlin amitan. Parli amitan bari mawa harpan anyar sabab ngarasa yakin sabada munjung ka gunung karuhun kahirupan bakal undang. Mang Kamil bungahin sanggeus semah sejen balik lantaran laluasa dinengedalkeun paniatanana. Moal kagok cacarita malah harita keneh ditanya ku aki pancu. Nusarua ngarasa penasaran ku Mang Kamil. Kumaha bejanya ujang? Naon maksud ujang pangna datang ka aki teh? Aya pasulitan ada waktu mana? Baik cari tabun. Laras kia di saya terus kini ngaki, mari aya perkara nu teu mata kahartos. Biasa tina perkawis usaha nu aya patula patalina jeung aki di dieu. Kahiji bade naroskeun perkawis abdi ki jang di abdi teh. Nah laras waktos nah ini teh mah terapisanis cek Mang Kamil. Nyaho ayeuna malam aku duna teh kamari. Nah, makanya nyakin tidur ke akhirnya pojok, ini tuh kumaha. Ujang teh geus waktu na nyumponan jangdi, saruh jeung kasanggupan ujang bae toh. Enggar, tos kina ngilalasan abdi mah sanis ayeuna. Margi taun kalangkung abdi parantos sembah hiji jiwa. Nyatana si saria nu parantos ditampi ku Kangjeng Raja. Tapi ayeuna naha nagi deui. Nah, makanya nyalakeun teh ini cacan pupuk. Sama mereka macam buku yakin hasil endun. Nah, makanya nyakin baki. Adikku hidup ada di yakin gun atau anda. Kan makanya hujan oge. Cekaki pancuh kerah malik nanya. Si Danu hayang uji karena katalitian Mang Kamil. Man, mau yang dimah percaya weh kakang jin raja. Mu yakin mau gagal di nyopot mangsa manusia itu. Anu mawi ku abdita itu diyakin kendui. Datas percantan aku makin dan kita naki. Mang Kamil bingung hatena teu puguh rasa lantaran loba kahariwa. Mula jauh teu mikir ujang pangna aya nu nagih ka ujang oge dangdu seba anu ti heula teh juga tarima. Aya wae teu hasil. Dari hasil mah dangdu wae atuh moal minta deui cukup samitu ge paling eta udah leup minta aja. Lain ari kumaha maksud ujang jeung deui kumaha kaayaan ayeuna. Nah aya kamajuan eta wae jauh saja. Aki pancuh nanya deui. Sedengkeun Mang Kamil jadi bingung hatena tagiwuh teu puguh rasa. Hartos Ki, tangtos we kana kituna nembe ka pikir ayeuna mah ku abdi. Tegering teh aya bejana si salia teh na maot atawa henteuna. Nganu jelas mah abdi teh bingung nanging ari usaha mah teu aya munurna maju ngadinten ge aya dina kamajengan. Syukur ari maju. Kumaha mayar hudangna? Kaki abdi teh bingung sabab abdi teh resep kana hirup di dunya. Betah kena bebarengan jeung anak pamajikan kanek nama. Abdi teh hayang kena hirup tapi susah kumayar hutang. Nah kudu kumaha? Mang Kamil terang-terangan ka aki pancuh ngarasa bingung yang hari panjang. Nyari kitu mah kajeun atuh urang pasirageun we ka nu keur sajeung ratu. Da mun nanyina kagungan teh nimbangan geus we. Teu kudu loba pikiran sabab moal aya gunana aya nyobrogeun ge. Aya geura leuleuh aki hayang kacai.
Aki pancuh jika nu boho-bosan ngomong jengana jengnang tu, rek ningalkeun Mang Kamil. Malah teu ngadaguan jawaban leos ka tengah imah. Lep ke bijil-bijil. Radarila atuh Mang Kamil teh meninggal huleng manehna bingung beuki kacida. Sawatara waktu Mamang Kamil ngahuleng kecacarita sarta teu boga pamikiran naon-naon. Hatena asa kosong molongpong, harepan asa musnah kawas nu geus deukeut kana pipaeuhan. Lantaran poe eta kudu nyumponan janji ka Raja Siluman nu ngadudeuh di Gunung Karuhun. Tapi manehna betah keneh hirup di alam manusia jeung asa hoream ari kudu balik ka alam Siluman. Tapi lila-lila Mamang Kamil boga pikiran. Aing teh jika tepuguh teuing, seba awak teu suka, seba anak teu tega. Pamajikan lebar mitoha can puguh katarima. Da kudu kumaha mun geus kieu, naon kudu dijalankeun ku aing ye. Tangtu bakal aya kajadian mata keuwas. Naon kira-kira na bakal tumibar. Cek Mang Kamil ngomong sorangan panon melong kaburuan. Lempo hayam jago nu keur ngasubikang, keur kitu brueul anakna daratang. Kerumah jelena sasapihan meninga-beringa ya tujuhna. Jago jengbika ngasuh anak babarengan bangun anunya ahun pisan ke anak. Tuh hayang dekasidanya nakan jadi anak komodoi aing manusia. Bila kukuru tega nyebakin anak kasiluman. Mual aing mah mual kitu. Mual kikituan aing mah pokona diri aing mual dibikin anak jeng pamajikan gemua. Kajin rek nyangan wedeng dengin. Keur caos nu hade cek hate Mang Kamil bari rumeng hapanon ngareret kalawang. Hayang geura ngobrol jeung Aki Pancuh, hayang geura meunang kapastian. Keur kitu kurunyung Aki Pancuh datang deui beungeutna geus bersih tas mani. Baju nu tadi keneh katararada barasi. Geuk Aki Pancuh diuk dina urut tadi pok nanya ka Mang Kamil. Kumaha Ujang? Geus boga pamajeganana meunang jambi. Ulang-ulang jebogo sabab daek-daek tetap kudu janji nu bener sarta kudu dicuponan sabab lamun teu bakal cilaka. Bingung abdi teh kimah serahkeun diri pribadi teu ka ijir. Nyaebakeun anak jeung pamajikan teu tega. Hayu nungkeun jalan sejen we sanggan abdi tetap hirup anak pamajikan selamat. Beunghar tetap tak kitu hayang abdi teh ki. Jawab Mang Kamil sanggeunan alus. Memang kitu kahayang manusia ge kabeh hayang untung mung rugi. Halus da teh. Hayang beunghar teu make modal. Lamun pamajikan Ujang kitu, teu naon-naon geus we atuh. Pasrahkeun we ka Kanjeng Raja. Ngan akhirna nanya ka Ujang, ari Ujang lapar da wanja. Kantengan we beuteung meuni murid minta eusi.
Dari usian ku belum sampai mati merana ke kewerah parin. Nah makin arus dan kituki naon margina, cek mang kamin atohin. Hari tate para wargi sadaya, lantaran manehna bener-bener lapar ti isuk can mangidahar, dati imah pisa sarap gula. Nyatu naon-naon dari gitu maju ngalalau kabalong hiji. Sudah naya kena nugala deh, sebab di imah ul dengena. Dari nganukur jeng sama ya gua ama mau pukul, era nyukur kusana. Ulu, nala rasa teki, mang kami setengah tu percaya bisi aki pancu bobodohan. Ina mah kita percaya segala. Aki mau mau ngabo bodoh kau ujang. Mutnya hayang jahat jeng-jeng. Nah jungi ngalaku sorangan kat itu. Atau hayang diantar gua aki itu. Cik aki pancu bari ngetut si janu hayang sidik kana isi hati mang kami. Anu memang kerma jirna tagih. Ang aki agi bade newakir. Bade newak lauk mas sorangan nenging hoyong di saksian ku aki supaya siapin sarang tekagok ngilina. Bila ageng teing atau bilih alitain. Cek mang kami tegas manina hayang diantir ku aki pancu ngerah puguh milihnya. Ya ayo aduh dah aki hayang nempo bolong engko. Sanya nama na jan deket di alang langka di tempo de. Sabab dari yo aduh orang kabalong ayina. Ku nyengke ngobrol mau babali. Aki pancu nangtung di barengan kapu mang kami. Beram yang kabalong nu pernah na tukangin dapur di sisi sawah anu lempar. Ratas nasih. Para mitra nu mulia rupina dugi ka dieu bae heula sarios nyambung nu judulna nyaeta Hayang Beunghar karangan Ki Leksa dina bagian ka 24.